ceuli geus bisa dijaga, irung bisa, sungut bisa, kuari kecenderungan anak ka Allah nikmat mun maca Quran teh ngeunaheun. Lantaran kabeh hahalang geus disingkirkeun, kuari maca Quran teh nikmat. Nikmat teh lain suara, lain lagam, tapi nikmat teh asa ngobrol jeung Allah, lantaran ieu teh wahyu Allah ngeunaheun. Geus bung ingkah urang dina Al-Qur'an teh. Bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim, ngeunaheun cenah hate urang teh pas jeung Allah. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ngeunaheun komo urang bari tadabbur makana maknana keur carita henteu ge geus ngeunaheun jasa. Komo ditadaburan makna nama ketika aya ayat-ayat misalnya surga urang menta, ketika aya ayat-ayat neraka urang ta'awud, ketika aya ayat-ayat anu barokah urang teh menta, ketika aya ayat bayat anu masa cilaka urang isti'adzah. Terus bae kitu jeung kitu, kitu jeung kitu, kitu jeung kitu, ngeunaheun urang maca kok di dinya lah bakal nyambung ruhani urang. Ngan masih keneh endap-endapan.